Assalamualaikum. Salam. Gua sehat. Sehat. Iya motor teh nu diical. Sok we tinggal lian heula. Mun cenah nyoba teh bade etakeun motor. Ngono Ah ieu nu bade maser teh. Abi biasa perantara. Iya jo. Iya. Ieu teh motor naon? Abi masa nembe ningalian. Ayeuna 2024. Pesek, motor pesek. Oh, PCX. Oh, pesek Kak. Orang baru ieu mah. Ngono ayeuna. Salubak parahu jo. Bruh. Ningalian. Nah, ikut sini juga di Indiana. Hoyong sabar aja nih. 15 juta we apa? 15. Nah, sawisnya 15 juta mah. Enggak, mau ayeuna ieu mah. Saya mah. Biasa dicobain lah. Cobian mangga mangga sok cekan we. Iya, siap. Kumaha salah sekali. Abi ngadamel kopi heula atunya. Oh, Bade kopinya. Mohon siap, Kak. Gudai. Mohon siap, Pak. Jangan nampung motor kimo euy. Udah kumaha aja siapa? Terus. Motor anyar cenah ngomong nama 15 juta mah bisa lo. Panjalahan lagi eueuh siapa? Kumaha kapana yuk. Kenceng apa? Aku kunci aku plastik. Hah? Aing mah ini kumaha sal imah jaman aweng bener kieu euy. Macam di depan Karumpit kene atuh. digitu lah kemarin digitu dia. Aya panjalahanan. Iya ngomong sama motor anyar cenah apa motor anyar kieu. Islah lagi merembong geus eueuh. Aja enggak. Aduh. Jangan naik atuh. Ayo, ya segini atuh. Siapa main capek? Kamu pernah lagi sia? Aing motor teh ini sungkul ieu mah. Sia mah cek aing gesing bener geura. Balik. Dengan motor teh lengkap. Nu bener nu listrik nu kumaha. Teu cenah ngomong nama anyar. Panjang pakeun cungur. Sok, islah. Da ieu kunci namreun kumaha teh? Sok, Semua. Oh, bisa. Gampang bisa motor ayeuna teh. Motor kieu na eta nu aus. Bensinan meureun. Bisa. aing ngan teu hirup cungur. Nama bensinan ieu mah. Tuh, cek aing mah bener neang motor teh. Ngomong nama motor anyar euy. Tengan ieu mah. Geus dikerecel yakin aing mah ieu mah. Minus sungkul. Samana moal aing mah jo ieu mah. Heuh, yakin deui atuh aing moal mana? Sia bari nu bener neangan teh. Selahat teng 2015 juta nya. Ya pokoknya. Aja salah we. Kabur lah. Kabur lah deui. Kini kalau lompat itu we. Si aja jeung si Isal teh cenah naik motor. Jok, jadi moal ya motor teh, Jok. Kumaha sih kalau lompat euy? Jok. Moal lah teu tulus aing mah. Ki panjang ndek nipu eta mah moal. Bener ieu teh tahun baron teh kaliwat. Bener aing nggak sabar ku ente mah aing. Aslina. Aslina aing mah ya. Sok lah aing Laki ngalat meunang teh aing dieu. gurame tilu asal jangan ya. Ieu balang bapak aing mah. Yuk. Ngalaba ieu tuh. Udah heuh atuh ame teu loba careuh ieu lasun. Iya bener aya laut tuh. Ya aya meureun. Aya aing mah. Dulu sama hareup tuh maksud mah. Bae teh kadeuleunya sakitu saena herang ieu. Ulau kamar sia mah kan. Lah sia mau ulau kan ieu mah Faisal sok bohong wae. Aya kena sia masuk ke gabah. Sakitu bapak aing sok melak wae teh. Lah, mana aya meureun geus naek kitu teh laukna. Oh, acan meureun. Cungur sia mah Faisal. Ai lauk eueuhan ai we di alaan. Yeuh, mun keneh tuh kan tuh rumah Ija tuh. Tuh kan. Oh itu mah. Kamari aing anyar keneh geus sabari ieu morong layangan. Wah Ija anjing. Tilu karung. Burame kancel nih ngelian kayak gitu. Aslina aing masa. Oh batur ulah sok kabita. Hah? Asa mending. Pada iya sok bayangkeun da kumaha salki ayeuna. Ulah kan ulah. Ulah bayangkeun sali contohnya. Arwang tidak tadi yuk kieu we nagen sing nepikeun ka aing modal ogenan. Modal ketiga teh menang-menang hiji jasana. Mending kene ka balong ieu. Bejar ka dieu set kitu. Ulah kabita doraka aing aslina. Tapi bener eta ide burik bener eta. Emang salah. Aku mah geus terlanjur kieu ting mah. Bagus murid teh hujan tah. Heeh. Lagi banyak mah. Yo kat. Ai Mang Ijana sok ka balong tara.
saminggu sekali kamari anyar keneh ka dieu geuna pan. Geus moal Jadi lah keneh. Heeh. Ulah rek ulah rek. Sama teh Sok dibalik saminggu sekali. Saminggu sekali sama dibalik teh sia masuk. Ah, ngiyel wae. Ulah euy. Da geus makan mama. Nah, Aisyah. Ulah kada. Bener sok saminggu sekali. Bener aing asina kalau lagi gurame kanca nih. Masuk udah kieu yo. Tah. Menang Faisal. Menang. Hah? Menang. Acan? Acan wae karek anyar-anyar keneh bieu. Acan. Nah pencenai ka kawali, Pak. Betul jadi. Ya malah menang kan cenah. Ngaliwat 2 tahun baruan aku mah. Heeh. Sing heula tuh. Oh, sakan. Bang, yeuh. Nah, kumaha ti ludang dutan tapan BM kawinan eta anakna kumaha? Jis aing malah. Aing antara joget enem gawat gara menang we laukna tah. Wong ngaliwat ya. Asli Bang sia, aya konkur segala, pokoknya komplit. Oli teuing babal sia we indit jig. Gawat sal sing menang. Turunan we turunan. Wayang gekot ka aya eta mah Bang komplit pokoknya, moal gagal. Nah, jis aing teh sia we indit jig babal. Gawat sal gara bedahkeun we lah. Tah nyorang angkat eta. Nah, sia mah teu di sorang kali ku aing geura. Nah kumaha Faisal sia ieu. Ai nah ai jejer kana balong aing ari. Ieu usupna kana balong batur mah bal ieu menang. Astagfirullahaladzim. Nah sia naon kan? Ieu bapak ulah kan, Pak. Heuh da ieu balong batur atuh sia teh picung urun coba. Montong bebelna sia yang dicarekan ke muka. Tadi titah Bang, tadi cenah pokona. Beungeut sia urung tah, titah sok lepaskeun gua tah. Nah sia teh montong ngalanu batur kehet sia. Panu bapak mah eueuh kan. Kajending meuli ku aing bere duitna daripada ngalanu batur mah ieu. Sia cek aing beli Nya, geus mang meuli wayap ya. Jadi ka aing. Oh, tuh. Kehet teh. Oh, 6. Bijenya aja nu Oh, batur enggak dicarekan. dipicen. Mana? 6 tinggal 6. Tah, geus picen nah. Bal sianya. Ya pang meuli wae. Oh, 6. Dan kresek. Ember saya. Sia ada cek aing ulah tadi ge. Tapi kan aing teh ucap. Ieu an. Tahu kan? Pan tadi mah sebentar mau aya wadoyo. Tadi di mall. Aku kan mau sipan bisa kan. Ini. Buru salah yakin emang. Aisyah kan ngusup deui. Anto. Balik deui. Nah, sianya. Oh, pulang tadi jalan lah. Balik, Pak. Kayak sia gitu. Usap-usap kena balong batur sia teh meuli babal hayang lauk mah. Aing masal euy. Naon? Aing mun boga duit 600 juta di dieu ku aing ek dibeuli ieu tah. Dibeuli ka dieu dipalakan ku aing Mun boga duit sabaraha? 600 juta. Tuh, Nah, bodoh sia mah. nah bodoh. Mun aing dibelikeun kana sapi, kana domba. Angon we ku aing di dieu tah. Angon di mana? Di dieu atuh. Heuh panima San. kebon aing geus dibeuli ku aing 600 juta kan tuh. Ditonggo. Ku aing pake pelakan bawang tah. Pan heula eta ke domba aing kumaha? Heuh domba mana ulah diangonin kebon aing. Terus di mana tuh? Nya tuh di mana we kebon batur atuh lah kebon aing da ieu. Embung aing hayang di dieu. Ieu teh pepelakan bawang nah sia mah dikan embekeun. Jih, napan aing teu purun ngarit ajo. Aku malah mun modar ku aing teh di kaparab. Heuh ulah diangonin kebon aing ieu mah kebon bawang. Tah ku aing 600 juta beak dipake parab domba manehnya parab sapi. Tayang teuing aing mah. Cih, atuh sarua wae meureun aing meuli domba 600 juta jeung sapi teh. Modar kabeh atuh. Rugi aing. Heeh, bahaya tah mah sapi-sapi sia. Cih, Engke aing lamun gagal panen kumaha sal? Bisa kitu legana ieu. lamun domba jeung sapi aing paraek si aing tanggung jawab. Nah, geus teuing nah tanggung jawab kumaha. Geus atuh. Heuh ulah dina kebon aing ngangona. Heug di mana? Ngari teh sia ka kebon Teu batur. purun aing ngarit maek di angon. Di dieu ku aing kencarkeun. Sia ku aing dilaporkeun ka Pak RT geura. Sarua sia ge. Sok domba aing kebon palodar. aing. Domba aing mun malodar rek tanggung jawab sia. Heuh ngangona oleh na kebon aing, ieu mah kebon bawang. Sarua wae ajo. Iya, sapi. lamun nepikeun ka aing. Lamun aing gagal panen kumaha ieu? Yah, teu bet kerting sia. Penting mah domba aing harirup. Nah, sia mah. Heuh ulah dina kebon aing diangona. Motah sia mah geus aing Sia, teh jadi anu. ulin anjing. Nah, boga Pese sapi sia mah. diangonin kebon Geus aing. aing mah ting ulin lah. Aing sarua nah. Sarua lah mantong tuh ka ditu lah si ajo. Ieu anjing. Lieur anjing si ajo mah. Koret hirupna. Tapi eta nu 600 juta ti mana duitna euy. Yo.
Dia gerak. Ngangon deui. Dia. Saya ngangon deui di dieu. Dia. Ya. Ngangon deui. Aya eta duitna nu 600 juta. Sia di mana duitna? Nu 600 juta jang meuli kebon dieu. Heeh. Aing mah kakar ge ngalamun. Nyaho ti sana kira-kira nu mere 600 juta ka aing nya. Buat nyawa teuing. Anu sia teh ti mana 600 juta meuli sapi jeung domba. Saru aing nuturkeun maneh pan mun ngalamun cenah meuli ieu. Nah tuh sia tadi nyerang ka aing. Ai sia Kakar ge maksud. ngalamun. Sia ge pan sarua ngamuk. Heuh kapanturan ning ngangon sapi. Sapi lagi sana aya kebon batur keneh. Heeh anjing sia lieur. Iya lah anjing ulin. Geus na.